ada hiji tembang di tetar Pasundan. Iya daun hiris kahatur spesial kanggo Abah Gaul. Abah Gaul, mangga Abah Gaul. Sor kapayun kesepuhan sadaya mangga. Mangga dihaturana. Bismillah, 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 bismillahnya banyak. Meni tulang sadaya yuk. Ayah rencang ayah nama Abah mangga sok. Abah karunya. Sudah eta mah timore. Ah eta kenging. Aduh hatur nuhun. Eta geuning. Masih spesial kanggo Abah Gaul. Ieu teh hijina Abah saha? Saji. Bapak saha ieu? Bapak Kuyat. Pak Kuyat. Bapak Kuyat. Yeah.
hese budang. Aduh, panutan Abah Gaul, Abah Kuyan, di antosan di bareto. Abah Kuyan nyawer deui. Lambat ini Abah Pupuasan Abah Gaul naon apilan dongenana tingkir lamis banyana boleh ikhtiar deui janten bodusna kada sakali deui pahajat manawi ayah manawi aya bos-bos di payun bos naon wae araya jenuk kaya terus dia mati ganggu apa gaul di sarangan Pak Kuya. Aya tenang wae. Ieu mah da kudu hayeuh wae, sok ngadang. Sok ceurik diel-diel wae. Tetap dedeh deui. Moal burung di pisono. Moal burung di pisono. Hate abdi jujur kawi, jujur kawi. Moala bena, moala bena di bobodo. Daun hiris saksina nung emplohe. Apa yang akan ditawer? Awas dikait. Keningan sulaya. Kemana umyang karone? Kembangna umyang karone. Tak endahan. Endah pisan. Ayana di sisi empang. Panutan imut. Moal dikait. Basah kuring karunya. Abah Gaul, hari Abi dilewat sih. Gini Abi mah dilewat.